Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawabannya lesu sekali. Sudah dapat konsumsi tapi masih lesu ya. Bener Bu ya. Tacan tuang ya. Orang biasanya orang Jawa Barat mah sama meh kapanggih sangu Bu nya. Tacan tuang sajon buras roti kacan tuang gitu. Dicek sekali lagi ya, saya akan ucapkan salam satu kali lagi. Yang jawab salamnya semangat, didoakan sing lunas hutangna Bu. Tarik, jadi nah emang ada ciri berarti. Jadi memang Bu, nah kadangnya pengisi ceramah teh bebannya berat Bu. Datang tapi si mustamina teh datang dengan beban hutang yang begitu banyak. Jadi ngabang berangkeun hatena teh ka pengajian gitu, tapi pikiran mah kana hutang tah eta. Jadi kaciri bi amina tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tarik pan benernya dah yang didoakan tadi teh benernya. Tapi masih kurang 0,05 skala Richter ini. Ya. Saya akan ucapkan salam satu kali lagi. Yang jawab salamnya semangat, bahkan sampai tenggorokannya keluar. Untuk ibu-ibu saya doakan mudah-mudahan suaminya nikah lagi. Amin. Wah, ada moal atunya. Wah, ulah tak amin punya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Fa ya ibadallah usikum wa nafsi bi taqwallah wa ta'ati faqad fazal muttaqun. Faqad qala Allah ta'ala mudzakkara bidzalik a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala fi ayatil ukhra. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Al-ayah shadaqallahul adzim. Salam hormat saya sampaikan yang pertama kepada jajaran pengurus sekolah SMKU ya. SM N Aska Nur Safiul Ummah. Mudah-mudahan guru-gurunya semuanya diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan kesabaran dalam mendidik siswa-siswinya sehingga menjadi generasi Islam yang bisa menopang kepada peradaban, kemajuan peradaban Islam. Dan kedua, salam hormat saya sampaikan kepada jajaran panitia penyelenggara kegiatan Maulid Nabi besar Muhammad SAW yang saya dengar-dengar tadi ngobrol di kantor. Ini ada kolaborasi antara pihak sekolah dengan para pemuda komunitas hijrah kalau saya. Mudah-mudahan semuanya diberikan keistiqomahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan para hadirin, bapak-bapak, ibu-ibu, dan teman-teman semuanya, mudah-mudahan semuanya ada dalam lindungan Allah dan senantiasa diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillah rabbil alamin. Para ulama Bu menyatakan syukur itu memang mudah diucapkan. Syukur, banyak syukur. Alhamdulillah itu memang gampang Bu diucapkan, tapi ringan diucapkan, sulit berdiam diri di dalam hati Pak. Maka kalau misalkan manusia itu mampu rasa syukur itu sampai berdiam diri di dalam hatinya, maka orang itulah orang yang berbahagia Bu. Kenapa? Karena sering manusia itu mengalami kepahitan di dalam hidup,
banyak gelisah, banyak gegana, gelisah, galau, merana, itu karena dalam hatinya tidak memiliki rasa syukur. Gitu. Jadi kurang jeung kurang ibunya, si bapak gaji geus 5 juta kurang kene, komo 500.000 bener-bener. Eta bibirna geus kumaha bentukna nya gitu. Maka memang kata syukur itu sangat ringan, Bu. Alhamdulillah ya. Tapi mengapa antara mulut dengan hati kadang berbeda? Makanya Sayyidina Ali radhiyallahu an itu pernah berkata, kepahitan yang sangat pahit dan bahkan aku tidak pernah mengalami kepahitan sepahit ini di saat aku bergantung kepada makhluk. Jadi kalau kita bergantung kepada makhluk, maka itulah yang disebut dengan kepahitan hidup. Kenapa, Bu? Karena makhluk mah banyak robahnya. Sekarang bilang A, besok B, jadi kita banyak kecewa. Maka sebetulnya pondasi syukur itu ada dalam hati kita yang terisi oleh keyakinan kepada Allah. Maka salah satu kunci untuk menumbuhkan kekuatan iman itu adalah dengan datang ke majelis ilmu. Nah, begitu, Bu. Jadi gimana ya supaya saya itu banyak dalam hati itu ada rasa syukur? Maka rajin-rajin datang ke majelis ilmu. Tadi sudah dijelaskan dengan tadi oleh Al-Mukarram ya, Kamus tadi. Barang siapa yang meringankan langkah kakinya ke majelis ilmu, maka akan Allah ringankan langkah kakinya masuk ke dalam surga. Barang siapa satu langkah dari rumahnya keluar dalam rangka menuntut ilmu, maka di situ mulailah malaikat semuanya menyertainya sampai dia duduk di majelis. Malaikat itu menyertainya sampai dia pulang, malaikat itu menyertainya dengan mendoakan semoga orang ini diampuni dosanya oleh Allah semuanya. Nah, tapi dengan lurus niat karena Allah. Ada nggak, Bu, kalau ke pengajian itu niatnya pengen misalkan, oh si ibu anu tasnya warna ini, mereknya ini, oh si ibu anu kerudungnya itu kerudung tsunami. Ibu-ibu kan ada ya kerudung tsunami. Si ibu ini kerudung gempa bumi misalkan gitu. Si ibu ini kerudungnya puting beliung misalkan. Jadi itu udah robah niat, maka kadang sulit. Begitu kita datang ke majelis ilmu, maka pas pulang nggak ada oleh-olehnya, Bu. Yang ada itu malah jadi panas hati teh. Oh si itu tuh kemarin dengar-dengar suaminya beli mobil. Oh, udah beda. Maka sebelum kita berlanjut kajian ini, saya itu ngasih tahu saya nggak pernah lama, Bu. Paling lama itu 45 menit. Nggak apa-apa, Bu ya. Terus serius deh, Bu, tenanan, Bu. Bahkan galak, Bu, sok ayo. Bisa diobrak-abrik ya, Bu. Nah, mudah-mudahan ini walaupun sebentar tapi ada manfaatnya. Teruskan niat karena Allah, maka disitulah awal dimana Allah akan mencurahkan karunia-Nya kepada kita. Para ulama menyebutkan, Bu, apa yang harus kita syukuri? Nikmat, Bu. Jadi ulama itu membagi nikmat menjadi dua. Ada nikmat jalilah, ada nikmat hakiroh, Bu. Apa itu nikmat jalilah? Nikmat yang besar. Yang mana yang termasuk nikmat yang besar? Satu, nikmat iman. Yang kedua, nikmat Islam. Yang ketiga, nikmat sehat. Yang keempat, nikmat umur, Bu. Itu nikmat yang besar ada 4. Nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat umur. Emang iman itu nikmat gak, Bu? Kan sering ini denger ya, nikmat iman. Emang iman itu nikmat nggak, Bu? Teuing cenah eta teh urang ge ngadenget di batu. Teu urang teh sok kitu jadi lieur hirup teh. Ari boga iman nikmat teu, Bu? Tah naon nikmatna? Tuh geus lieur deui wae tanyakeun. Mah nikmat naon nikmat teh teu nya dipikir-pikir mah. Naon? Nah gitu. Maka seseorang itu jika punya iman, dia akan bertahan dengan bertuhan, Bu. Karena hidup itu ujian, Pak. Ya, tabarakalladzi biyadil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jadi Ibu, hidup itu urusannya dua, Bu. Hidup itu untuk ibadah, hidup itu untuk ujian. Maka pahit, Pak, capek hidup. Karena diuji terus. Maka kalau ada manusia yang tidak mau diuji, lieur jelema eta mah. Karena kehidupan itu bukan milik kita, Bu, tapi milik Allah.
Nah, kehendak Allah kadang bentrok dengan nafsu kita, maka itu ujian namanya. Maka hidup itu banyak yang cocoknya atau banyak yang tidak cocoknya dengan keinginan kita, Bu. Lo banu teu cocokna, tak eta ngaranna ujian, Bu. Maka seseorang yang punya iman nikmat, Bu, karena tahu ini yang menjadikan itu Allah, maka Allah punya rencana terbaik. Geus arek nikahnya eta anu nya ieu teh akhwat fisabilillah. Ikhwan kitu nya. Geus arek nikah, geus tunangan, geus dipasangkeun cincin sagede coet hese leumpes. Ninggal waktuna terjadi. Nah, orang yang punya iman nikmat. Oh, ada Allah. Nah, tapi orang yang gak punya iman, wah lihat misalnya ada tower tinggi, alacat naik kaluhur, luncat, Bu. Ngait bajuna terjadi maut, Bu, dah ngait baju. Ka imah, aya nampo botol Baygor dilek-lek da tadi teh teu boga iman teh, wah diinum lek. Teu maot, Bu, da jas-jus eusina atuh. Neangan jalan kareta, sare di jalan kareta, aing mah geus lah paeh we mah. Ek sare di jalan kareta, ek naon hirup deui aing teh jadi tunangan di satu. Eueuh kareta teu liwat da pere, Bu. Tuh ka eta. Nah, maka punya iman itu nikmat ke, Bu? Tenang hati. Tenang, Bu. Maka jangan pernah kita merasa sendiri di saat kita punya masalah, diuji. Ieu teh si bapak teh aing teh keur pusing, cek si ibu teh nya, si bapak mah nyalahkeun we. Eta budak ngan ka urang we, cek si ibu teh, Bu. Ieu dulur-dulur teh meni eueuh nu perhatian ka urang. Tah jangan pernah merasa sendiri, Bu. Karena ada yang tidak pernah meninggalkanmu, tapi engkau sering meninggalkannya. Dia adalah Allah. Allah tidak pernah meninggalkan kita, cuma kita sok poho. Lain osok minang. Satu nikmat iman, dua nikmat Islam. Apa nikmat Islam? Hidup dengan aturan syariat, Bu. Daging babi haram, Bu. Jinah haram. Teratur hidup teh, Bu. Coba lamun jinahnya, lamun teu ngarasakeun nikmat Islam, Bu. Aya pamajikan batur sikat, Bu. Aya embe keur nongeng sikat, Bu. Kapan gitu? Maka ku Islam teh diatur, Bu. Tak ieu teh bujur embe teh. Ieu teh pamajikan batu. Sok lamun eueuh Islam, Bu, ningali aya cau misalkan cau nu batur, dicokot di dahan. Teh cau batur, cau Allah. Rusak teu, Bu, hirup, Bu? Bakal rusak mah hirup. Rusak naik angkot, lumpat tuh mayat. Mayat angkot Allah. Jadi tidak teratur hidup. Main hakikat padahal aya syariat. Dunia itu adalah alam syariat, Bu. Kalau di akhirat alam hakikat, kalau di surga aduh hayang ayam bakar, hareupeun, Bu. Di akhirat mah kitu, lamun di dunia alam syariat, aduh hayang ayam bakar. Oh hareupeun eueuh. Aya si hareupeun hayang batur. Diudag pan keukeuh kudu diudag, Bu, ngaranna alam syariat. Harus diikhtiarkan. Maka nikmat Islam itu adalah hidup dengan tata aturan yang bersih, yang benar. Sehingga mana kehidupan hewan, mana kehidupan manusia jelas. Yang ketiga, nikmat sehat, Bu. Sarehat, alhamdulillah, Bu, ya. Komari, gembar-gembornya, usum coronanya. Maut, urang maut. Corona. Padahal main corona, itu tes angin. Aduh, pilek, aduh. Tes PCR orang. Mana teh eta teh salesma atuh. Ya Allah, ieu kunaon sirah teh riut sabeula. Padahal mah geus katingang batu. Musuh ujon sagala rupa. Tah. Nikmat sehat sekarang pada sehat alhamdulillah, Bu, ya. Alhamdulillah. Kalau kita jalan-jalan ke rumah sakit, maka kita akan menemukan betapa mahalnya sehat. Dina parinikan, tahu parinikan, Bu? Parinikan tahu? Parinikan itu suaminya burinikan, Bu, namanya parinikan. Di kantong kemihnya itu, Bu, mau kencing saja sampai ditusuk jarum kan pakai selang kan. Itu mau kencing doang, Bu. Nah, orang arek, aduh, nyebut kiih ngewanya. Orang arek kencingnya batur mah ditusuk ku jarum karena selang kan orang arek kiih, awas dah luncat budak sirah budak diluncatan kuat. Alhamdulillah enggak, Bu? Sehat enggak, Bu? Sehat. 3, nikmat. Keempat, nikmat umur, Bu. Tah. Hirup kene orang teh, Bu.
Sok lamun dipikir-pikir ku urang, loba teu babaturan urang baheula purah mabok. Lain mabok angkot maksudna mabok ieu, mabok angkot mah da loba euna ge nya. Mabok, judi, zina. Babaturan urang baheula teh si ibu-ibu teh sok ngajulan gedang batur jang metis ning baheula nya. Urang metis-metis gedang batur dicokot teh eta. Aya teu nu maot ti heula, aya teu. Nu ngelem baheula jeung urang ngelem tang lem. Teu bisa dilepaskeun dan apel lemna. Ka maotna hese dilepaskeun lem. Ada yang sudah meninggal, tapi kenapa dosa kita yang lebih banyak anu dicabut nyawana ti heula babaturan urang kunaon teh? Allah masih nyaheun ka urang. Naon maksudna? Hiji supaya urang tobat, dua ngomean ibadah. Karena kita itu banyak ibadah yang tidak sempurna. Allahu Akbar. Asaan bieu teh duit teh dihanapeun bantal. Sami Allahu liman hamidah. Lainna deket ieu, deket piring asaan teh. Allah at-tahiyatul mubarak. Hanapeun coet eta ya Allah. Geus at-tahiyat akhir kapikiran keneh duit. Taya pagawean ibu-ibu biasanya nya bener teu salatna ngararangkang kabeh oge. Ya. Jadi diberi kesempatan umur itu satu agar bertobat, dua agar memperbaiki ibadah. Alhamdulillah tuh hirup keneh Bu. Nah, eta nikmat jalilah, nikmat yang besar. Lalu yang kedua nikmat hakiroh, nikmat yang kecil. Naon we nikmat kecil teh? Boga gelang emas, eta nikmat kecil Bu. Boga mobil, nikmat kecil eta. Ngeunahna eta rendang, ngeunahna endog rebus, ngeunahna ayam bakar, ngeunahna teh pucuk nya. Sebenarnya mah hayang kopi hideung eta keun we lah. Ngeunahna teh pucuk nya. Nyakeun we hayang nama kopi hideung budak teu nanaon. Geus nu aya syukurannya. Kege aya kopi hideung 5 menit deui di dieu. Tah eta Bu boga gelang emas, boga kalung emasnya. Eta teh nikmat leutik Bu. Sok bayangkeun ku ibu boga gelang emas, ti dieu nepi ka kana ieu tah Bu. Sakieu gelang emas teh tah. Tapi leungeunna buntung sok. Jang naon. Meuli sepatu Nike harga 500.000, tapi kukuna kekeongeun teu kapake. Dipake teh kalah nyeri. Bener teu? Maka itu nikmat leutik. Ayeuna boga mobil, nya teu Bu? Tapi jelema teh misalkeun maot teh. Sanu naekan atuh. Aya cenah aing ke pan geus maot ke aing hirup sieun atuh pan. Maka jangan terkecoh dengan kehidupan dunia. Bahwa kehidupan dunia itu adalah nikmat yang kecil. Kehidupan akhirat itu nikmat yang sebesar-besarnya. Harus kita syukuri. Nikmat iman aya keneh, nikmat Islam karasa keneh, nikmat sehat keur dialami, nikmat umur hirup keneh. Alhamdulillah. Tinggal ibu kolot baheula, ibu-ibu baheula dahar teh Bu toloba nungtut Bu ibu-ibu baheula mah. Ya. Sangu hungkul diperlukan daging 2 kilo toloba nuntut beres. Oh, urang mun hayang itu yang ieu. Ya, harus banyak bersyukur. Dan salah satu nikmat yang besar untuk kita semua adalah terlahirnya seorang laki-laki yang mulia bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seorang laki-laki yang dilahirkan pada saat telah dilahirkan, lalu bapaknya meninggal, besar sedikit ibunya meninggal, sebatang kara sorangan. Ieu boga indung bapa teh nu di dieu. Rasul mah sorangan, dititipkeun ka ibu susuna, dibawa dagang ku pamanna, sorangan. Akhirnya nikah dengan Siti Khadijah, seorang janda kaya. Jadi aya janda nu kaya, aya janda mah ngan teu kaya. Nyakeun we nya. Janda kaya mulai berpikir tah. Berpikir, ya kunaon cenah kahirupan jelema teh? Zina, mabok, dolim, perbudakan. Bahkan dulu zaman jahiliyah teh punya sebut tanya, zaman jahiliyah. Foto wanita telanjang, mohon maaf ya. Foto wanita tidak berbusana itu ditempel di Ka'bah, Bu. Coba itu. Rasul teh mempertanyakan kan itu kunaon jelema teh kieu cenah jauh kalakuan teh jeung Allah. Maka lari bertahanus berdiam diri di Gua Hiro.
Mikiran itu kunaon sampai jelema teh kalakuanna teh kararieu jauh jeung Allah. Zaman jahiliyah baheula rajet hirup baheula mah ayeuna mah pan henteu nya. Henteu teh ayeuna rajet apa henteu ayeuna? Henteu ayeuna mah teu rajet ngan hancur Bu. Sodomi aya, lesbian aya, homoseksual aya. Bapak rela eta menggauli anaknya coba nanaonan. Zina geus jeung itu jeung ieu bedogna hiji salangkana 20. Rasul teh mempertanyakeun itu aya naon kalakuan jelema teh kararieu geuning. Maka bertahanus di Gua Hiro didukung ku Siti Khadijah. Turun kan wahyu pertama naon teh ngaranna? Turun wahyu pertama ngaranna naon teh? Surat Al ayat pertama Iqra. Ah, saur Allah teh lewat malaikat Jibril, Iqra. Naon artina? Baca naon? Baca naon? Ayo, baca naon? Iqra, baca naon? Perintah maca naon buta? Hah? Keadaan sih. Maca Quran. Tapi da ayat dengan Iqra hungkul naon? Nu dibaca atunya. Kita maca keayaan, maka tema maulidna teh naon cenah ayeuna teh? Nu rada lalieur teh ning bahasa teh. Mana tadi teh? Merefleksikan figur intelektual Rasulullah di era milenial. Naon intelektual teh? Lieur pan. Intelektual teh tarigu make mie goreng eta ngaranna intelektual. Kabeh nanya itu kumaha? Mesti barateun teuing ke baik-baik lieur oleng kidul mana kidul karel man karel. Merefleksikan teh naon Bu? Merefleksikan naon? Tuh nya lalieur pan itu. Merefleksikan teh menganalisa. Naon analisa apa menganalisa? Mengintrospeksi, menganalisa, menghayati sehingga dari situ muncul satu pelajaran dan itu dijadikan bahan pembelajaran ke depan. Eta karena merefleksi. Merefleksikan intelektual non Bu? Liur itu aja liur. Intelektual itu kemampuan, kecerdasan, belajar, menganalisa, terus tadi menggagas, membayangkan untuk menyelesaikan satu persoalan di lingkungan dengan cara efektif. Tah, apakeun poho pan selalu. Tah Rasul teh intelektual Bu, Iqra tah eta intelektual tah. Baca teh kaayaan teh, pikiran tah kumaha. Jelema teh kunaon atuh jararahu jeung Allah. Geus kalakuan mabok segala rupa, mabok angkot da eueuh, mabok onta. Bagaimana perjuangan Rasulullah dulu Bu? Mawa Islam nepi ka ayeuna nepi ka urang, hirup urang teu siga sato Bu. Lamun Islam teu nepi ka urang, hirup urang mau bisa dibedakeun mana hayam mana urang Bu. Sok. Bener teu? Mana embe mana urang? Mau bisa dibedakeun. Jelema mah lamun ek dahar nya, lamun arek metik tangkal teh nya daun bebeja heula nya. Jelema. Tapi lamun embe punten, sugan kitu henteu. Dah main. Maka lamun jelema langsung main petik we, embe eta teh. Taku Islam diatur. Naik angkot Allah. Mah gitu lain. Sok embe mah nya ningali cau batu di kebonna di dahar teh Bu. Dah embe temen jelema kitu. Ah, cau ge dua sikat cokot. Cau batu, cau Allah. Maka aya Islam keur ngatur. Lamun Rasulullah baheula nya teu memperjuangkeun nepi ka bebeakan moal nepi ka urang Islam teh maka rajet hirup urang. Ayeuna ge geus nepi ka urang rajet keneh wae. Hayang dipika cinta ku Rasul hayang. Kunaon hayang nepo henteu atuh urang teh. Ngan judul hungkul da wauh henteu urang teh Bu. Ningali henteu urang teh.
ningali encan, bau encan, hayang we cinta ka Rasul, hayang dipika cinta ku Rasul. Emang saha Rasul teh? Coba Rasul teh nu merjuangkeun Islam, utusan Allah anu nepikeun kahirupan anu bener, sehingga dike dipake ku jelema sampai akhir zaman, ngabedakeun mana jelema mana sato, mana jelema mana setan, mana jelema mana iblis, karena kalakuan iblis menentang Allah. Gitu. Kumaha perjuangan Rasulullah, Bu? Dibabetan, dihina, mau Islam tak keur urang supaya nepi ka urang, dipertahankan ku Rasul teh bela-belaan mana ngorbankeun nyawa. Harta beak pamajikan maut, mamang maut sok. Dibabetan ku masyarakat Mekah, ku masyarakat Taif, dibabetan sampai ngocor getina, dibabet ku batu ngocor getina, datang malaikat. Ya Rasulullah, mun yadaika ila sama, ya Rasulullah, angkat cenah. Dua pandangan anjeun, mentakeun ka Allah, ku aing ditinggang eta bangsa Taif ku gunung nu panggedena. Naon saur Rasulullah? La ulah. Ngadoa Rasul teh, ya Allah, mudah-mudahan di Taif ieu engke mun teu anakna, bapakna, mun teu incuna, jadikan mereka itu beriman kepadaku dan beriman kepadamu ya Allah, gitu. Dan terbukti ayeuna masyarakat Taif teh hampir 100% asup Islam, doa Rasulullah. Nah gitu. Pas arek mautnya, detik-detik kematian Rasulullah, datang malaikat Jibril jeung Israil, ditanya heula, ya Rasulullah, aku datang kepadamu untuk menyampaikan pesan dari Allah. Gitu tah malaikat Israil teh panggil jeung Rasul teh samemeh nyabut nyawana. Apa cenah Israil? Aku diperintahkan oleh Allah untuk memberikan kepadamu dua penawaran. Apa itu? Satu, apakah engkau masih ingin hidup bersama umatmu atau engkau ingin bersama Allah? Apa pilihan Rasulullah? Aku ingin bersama Allah. Berarti milih namun urang mahnya arek maot dibere pilihan gitu, aek hirup aek maot, hirup kunaon hirup can kabeuli ieu, hutang lobak, aduh ya Allah, eta nyaa diskon di Lazada lobak ya. Coba promo minyak goreng keur mahal enak di Lazada Marura, ulah ka dicabut Ijroil atuh hayang ngasaan ngagoreng kiripik teh make minyak ieu, juga capruk atuh mah. Bapak-bapak mau hidup atau mau meninggal? Aku ingin masih hidup karena aku baru nikah 1 kali. Jatahnya 3 lagi. Nah, ulah wakamaut. Ya Allah, lu kitu patutnya. Dan Rasul mah lain karena poligami, Rasul mah karena tadi hayang panggil jeung Allah, tos kangen jeung Allah. Urang mah embu mau tanya. Tapi ditanya ku Rasulullah, ya Jibril, kalau aku meninggal apa yang akan aku dapatkan? Hak apa yang aku bisa dapatkan? Nah, cenah malaikat Jibril, Bu. Jika engkau sudah keluar ruh dari jasadmu, maka seluruh malaikat akan menjambutmu dan seluruh pintu surga terbuka untukmu. Dikitukeun ku malaikat Jibril. Naon cenah saur Rasulullah? Lain eta cenah. Sanes eta. Teu bahagia Rasul. Apalagi yang kau inginkan ya Rasulullah? Bagaimana dengan umatku? Coba dipikiran kene. Saur malaikat Jibril, aku pernah mendengar umatmu oleh Allah telah dijamin diharamkan masuk ke dalam neraka. Tak karak alhamdulillah. Silakan cabut. Dicabut ngagoak. Rasul teh pas dicabut nyawana ku malaikat Israil ngagoak. Naon ieu Israil? Ini sakaratul maut ya Rasulullah. Sesakit inikah sakaratul maut? Iya. Bisakah engkau lebih lembut mencabut nyawa sehingga aku tidak sesakit ini? Ini sudah aku turunkan kesakitannya 70 kali lipat. Diturunkan eta tapi Rasul ngagoakeun. Menangis Rasul teh. Bagaimana dengan umatku wahai Israil? Apa kata Israil? Umatmu itu hanya manusia biasa. Curik Rasul teh. Kalaulah umatku manusia biasa, mereka tidak akan pernah tahan merasakan sakitnya sakaratul maut. Maka timpahkan seluruh sakitnya sakaratul maut kepada, jangan kepada umatku. Coba ditanggung Rasul. Betapa cintanya Rasul kepada kita.
Urang kumaha? Rasul teh nu mana? Oh, ari maneh? Hayang asup surga, hayang asup surga. Sapaat Rasul hayang. Ai maneh cinta teh ka Rasul, cinta. Nabi wir teh Bu. Kalakuan-kalakuan. Kamararana atuh disebut cinta ka Rasul teh. Mana refleksi teh atuh? Ya budak ngarorai kamarana sok. Refleksi tapi mabok beuki keneh sok. Nah Rasul nita mabok. Berat teuing refleksi mah atuh. Rek kamarana tuh budak ngora teh ngomong cinta Rasul video porno dikeureuh keneh ditempo. Refleksi kamu. Refleksi cenah, merefleksikan non figur intelektual. Intelektual itu ingin menyelesaikan masalah yang jauh dari Allah. Kok ngarefleksikan kalau ka dikeureuhan deui maksiat anu tadina diomean ku Rasul teh. Di mana kamarana atuh? Kamarana. Jina beuki keneh. Ngaji ku ngajina. Duaan jeung awewe saha dikeureuh eta awewena. Nu kitu refleksi. Tuh. Kamarana ibu-ibu atuh. Hayang cinta ka Rasul teh ka salaki bedogong keneh mah atuh. Ridho Allah, ridho suami. Ingat, satu langkah kaki keluar seorang istri tanpa izin suami, maka neraka menyala-nyala untuknya. Ada kamarana ibu-ibu teh atuh gerah. Kasalaki masih kena daek suntak-sentak nanya nyeri hate. Ngomong cinta ka Rasul teh atuh. Kamarana. Salaki kuat gering mikiran ta batin pamajikanna teh areus kita omongan. Nanya nyeri hate wae salaki. Kamarana tuh cinta ka Rasul teh tak refleksi itu kudu make bahasa intelektual. Si berat. Kamarana bapak-bapak atuh geus boga pamajikan ke masih kene ngeureuhan pamajikan batur rek naon. Berat tuh si teh mana jadi kieu. Pan tadinya 45 menit. Iya, tong nyalakeun saya nya bunya. Ieu teh mana pan kieu? Maka saya nanya bisa anu nyen teh mana? Saya mah asik-asik wae gitu. Hai kamararana tuh maulid hayang dipika cinta ku Rasul Bu. Sing bener ka salaki Bu. Paling berat pertanggungjawaban di akhirat salaki Bu. Siapa yang paling mudah masuk ke dalam surga? Seorang istri Bu. Syaratnya cuma 4 sedikit Bu. Paling gampang asup surga seorang istri Bu. Syaratnya cuma 4. 1. Salat 5 waktu jangan pernah ditinggalkan kecuali darurat udur. Gampang tuh Bu. Salat 5 waktu tuh kudu tahajud, teu cek istilah kasar namanya tuh kudu duha. Iman wajibna. Salat 5 waktu 1. Syarat masuk surga seorang istri. Ngan 4. 1 salat 5 waktu. Yang kedua puasa Ramadan. Osok Bu. Gampang. Anu katilu taati suami. Anu kaopat jaga kehormatan keluarga. Ngan 4 Bu. Gampang asup surga. Di mana terjebaknya seorang istri sampai kebanyakan Rasul melihat ahli neraka itu perempuan? Pertama, bab salat. Menstruasi. Geus bersih, angkewe isukan cenah subuhnya. Bersih nate waktu Isya. Jam 8 peuting eta head geus bersih. Ngomongna naon? Kayak bebersih mah isukan, sabari mandi terus salat subuh, taliwat isana doraka eta. Nu kadua, bab puasa sarua dina haid. Anu katilu paling parah eta, bab taat ka salaki. Komo anu pamajikanna gawe, geus we. Salaki teu gawe, pamajikan gawe. Nulak cangkeng dina sirah Bu. Mah, bikinin atuh papah teh kopi, papah teh lagi ini. Apa? Udah aku yang kerja, udah gitu dikerjain. Nah, maksudnya itu teh. Ai kamarana tuh yang jadi umat Rasul teh karari itu geuningan. Ka budak masih keneh mepes keuyang. Ame ka salaki budak jadi sasaran teu meunang Bu. Jadi kieu ngaji teh nya. Beresan wae teh. Da ieu teh mana kieu pana? Teu meunang Bu.
Kasalaki teman. Salaki nada kalau istri nada suaranya lebih tinggi dari suami doraka bu. Suami nadana di do nya do. Pamajikanna dina re leuwih luhur bu doraka tah. Kau dina sol leuwih luhur deh. Maka minta maaf kepada suami jika kita ingin diakui menjadi umat roh. Berat pertanggungjawabannya suami mabu. Arek asup surga wae ningali pamajikanna ditahan kela ya Allah. Salaki abdi ulah ka diasupkeun. Kunaon? Abdi teh asup neraka teh tara salat ku sabab teu dipapatahan ku salaki. Ditarik deui salakina. Asupkeun ka neraka. Berat jadi salaki mabu. Maka ada istri soleh. Kewajiban suami punya dibahas ya. Kan tadinya Rasul teh mau Islamnya tak direfleksikan. Kewajiban suami itu apa di rumah tangga? Satu, masak bu. Kewajiban suami loh bu. Ti mimiti neangan duitna, ngelibeasna, ngumbahna, nepi ka asakna eta tanggung jawab suami bu. Nyesel tanggung jawab sabu suami. Kukumbah tanggung jawab sabu suami. Nyetrika tanggung jawab sabu suami. Ngurus budak tanggung jawab sabu suami. Ngamandian budak tanggung jawab sabu tah suami dengekeun eta. Ulah sok nyala-nyalakeun pamajikan, kamu teh enggak ada kerjaan apa? Eta tanggung jawab urang kabeh eta. Apa yang menjadi kewajiban seorang istri, Bu? Taat dan menunggu di kamar tidur eta hukum. Ngan meureun di pikirannya mah nyawe ngan di sare di kamar sare we nya mang tahun-tahun sia teh hileud kasur apa jelema pan kitu. Maka di situ ada istri soleha, Bu. Apa yang disebut dengan istri soleha? Seorang istri yang ingin meringankan pertanggungjawaban suaminya di akhirat. Tak eta istri soleha. Pak, wios ku abdi pak. Masak mah ku abdi. Eta istri soleha pak. Bapak nanti keur nyeuseum, wios pak ku abdi. Wios. Tak eta istri soleha Bu. Walaupun kewajiban nama tinggal di kamar tidur humpul, tapi tak istri soleha. Si bapak mangan nitah aing lah. Ibu si bapak nasarwana hayo ini tah harus ka pamajikan teh nya hoyo masak balik gawe mana ieu mana gawe naon ti isuk geus puguh capek ngurusan budak gilirannya si ibuna indit bapana di imah ngurus budak si ibu teh lila padahal karak 5 menit kalbar si ibu teh kumaha teh lila teuing geus ngaganti pampers teh ka ulah sok doraka ulah sok semena-mena ka istri teh. Kalau tidak ada istri kita, maka kita bisa berpotensi jinah. Nopo awewe ieu. Walaupun cek pikihnya, kalau cek tasawuf kumaha? Kita bupanya nopo bujur awewe di jalan, Pak. Kabawa kana salat, Allahu Akbar ya Allah menedempel. Kumaha? Mana refleksi teh mana atuh? Itu jadi pagujud arah rancur kieu atuh. Bapak-bapak naik motor, nampak bujur di jalan, kuat aek nabrak angkot. Sareuri dan kalakuan gitu. Kabawa kana salat Allahu Akbar, aduh coba eta. Padahal salatnya keur pahareup-hareup jeung Allah, Bu. Nu dibayangkeun bujur kira-kira kumaha ta, Bu? Apa yang terjadi? Dibayang-bayang, mesum otakna tah. Mikiran, akhirnya naon dilampiaskeun ka istrina Pak. Dilampiaskeun ka istrina tah. Nu dibayangkeun beungeut awewe bieu. Ari hubungan jeung pamajikanna nu dibayangkeun awewe bieu. Maka naon ceuk tasawuf jinah kitu teh ngaranna. Maka ketenangan dina hirup. Salat ngangkang teu paruguh hese husuna. Doraka Pak. Mana ta refleksi teh mana refleksi teh? Apa kata Rasul? Apa yang kau lihat dari wanita di luar sana semuanya sudah ada pada istrimu semuanya. Bujur nempok, udah pemajikan orang kayak buka bujur atuh. Polototan atuh nah mun kayak hese-hese teuing atuh. Hoyong we rumput tetangga lebih hijau daripada rumput rumah sendiri. Salah eta teh Pak. Salah. Dipulasan berarti itu. Makanya aya istilahnya si ibu-ibu mah cenah, Pak, lamun rumput tetangga lebih hijau atuh konon ibu teh dipulas wae ku bapak. Heuh teh dandanan atuh sapamajikan urang teh dandanan, Pak.
Kewajiban saya tangga dandanan istri Pak. Suami. Benar Bu? Gitu. Mamah mah tuh. Tuh tetangga tuh si eteh itu nigelis. Mamah mah buuk siga sayang engang. Geus kitu make game eta naon make dasar geus sararoe kararucel. Geus ieu kesang, geus ieu mehong. Pak atuh beulikeun make up atuh mama henggelis mah di make up ku di make up teh Pak. Balik gawe keukeuh kararucel keneh. Iraha nga-make upna arek ka pasar di make up nya. Jadi si make up dang meuli salaki teh jang tukang ojek, jang tukang buncis, jang tukang cabe, balik ka imah keukeuh salaki mah kabagian kesang. Maka banyak terjadi perselingkuhan. Tahun 2019 kemarin angka perceraian di Kabupaten Bogor sampai 7.000 Pak. Tah harita masih baru bulan kemarin Pak saya ngobrol mantan ketua KUA di Jakarta Pusat. Mantan ketua KUA Jakarta Pusat. Musim pandemi angka perceraian sebulan sampai 6.000 Pak. Coba. Pertama karena faktor ekonomi, yang kedua karena faktor tadi perselingkuhan. Kenapa terjadi perselingkuhan? Karena hawa nafsu. Istilahnya mun geus lila ieu panganten lila ieu tuh kudu dandan geus papada paham lah hitut ge galalede cenah. Sakinah, mawadah, waroh. Naon artinya, Bu? Sakinah itu ketenangan. Di keluarga itu ada ketenangan. Dari mana munculnya? Walladzi anzala sakinah fi qulubil mu'minin. Tina iman, maka lamun urang hayang tenang berumah tangga, lobakeun nuntut Yang kedua, mawadah. Lamun ceuk ulama mah cenanya aya bahasa sederhana mawadah teh naon cenah? Saling tebar pesona, Bu. Jadi jeung salaki teh sanajan geus lila pangantenna tapi kumaha tetap menebar pesona. Papa, bantuin mama masak dong. Pegangin atuh pelutnya pegangin. Ieu mah naon dicekalan ku salakina cicing geura bapak semua. Naon asa teh geus kolot kedeung deui pae cenah teh. Lain kitu, Bu. Tak kudu nama semakin ka dieu teh semakin tebar pesona dandan. Lamun keluar imah tong dandan, lamun di imah dandan waktu balik imah tuh. Dipangmelikeun make up, jang tukang ojek, jang tukang cabe, jang supir angkot, balik-balik ka imah geus kesong. Salaki teh mahana bi teh cenah, meuli lipet teh eueuh. Saling tebar pesona ta bapa ge sarwana. Oh ieu beuteung sada burayot kieu teh. Pamajikan urang tersepen olahraga gitu. Jadi menebar pesona Pak. Oh atuh imah di imah mah kos kutang we nya. Dadang kos kutang geus ieu hapur Ari baheula keur can kawin make minyak rambut, ari geus kawin boro minyak rambut, oli motor. Tunggus ngomean motor, geus naon mandi henteu hees jeung urang kesel teh Bu. Tah heueuh kitu. Sakinah, mawadah, warohmah. Warohmah mah tadi. Jadi membangun saling perhatian kasih sayang. Ciri rumah tangga suami istri yang muncul warohmah di dalam keluarganya, di saat suaminya jauh dari istrinya, sakit, asa hayang balik, buru-buru balik. Ari di imah mapan aya si ibu sok dipangerokeun. Bener teh Bu? Ta eta warohmah eta. Duit kumahnya si bapak teh geus dahar. Ta warohmah Bu. Tapi lamun pamajikan si bapak can baliknya, geus ulah balik-balik. Waduh. Begitu datang ka imah teh Assalamualaikum. Bu, naon Pak? Ieu bapak balik. Mau sabaraha Pak? 500.000. Balik deui lah, tambahan deui kenya geus menang 1 juta karak balik. Doraka. Siti Aisyah Bu, Siti Aisyah refleksi tanya. Suami, ya si judulna salah itu jadi piamekeun hungkul jadi. Judulna piamekeun ieu maksudna ayeuna mah judulna mah alusnya, anjeulna piamekeun gitu. Siti Aisyah mah Bu, Rasul balik teh nya geus ditungguan di pagar imah. Mana suamiku belum pulang, mana ditungguan. Aya ditangkep, dicium coba.
Sini suamiku dipangnyieunkeun teh manisnya sagelas bareng teh nya. Coba kuat diputerkeun urut bibirna coba. Nah urang, bu, ka mana? Ngalungit keluar imah. Kalaka aya di pasar malam we. Salaki balik gawe teh neangan ieu mana pamajikan urang. Di pasar malam di teang eueuh nya. Di imah eueuh, di imah mitoha eueuh. Sapoe eueuh, pedah mah hees di kolong kasur. Teu kapanggih. Kebluk. Tak ulah nepi ka kitu nya, maka refleksi. Apa kata Al-Qur'an tanya di surat Al-Imran, wasari'u ilal magfirah. Maka jika kita ingin dianggap menjadi umat Rasulullah, kopi hideung nya. Terdalami. Subhanallah. Ini hideung ya. Ulah loba teh ngopi hideung bisi hateuhin. Anu tuh ngopi ke hideung hatena. Apa kata Allah dalam Al-Quran? Wasari'u ilal magfirah. Bergegas lari orang menjemput ampunan Allah. Hei, eta ibu-ibu nu sok bedegong ka salaki, sok cacarekan ka salaki, nganyeungri hate salaki, loba teh nungtut ka salaki, lamun dititah nyieun kopi embung wae. Nya, kala kaguplak-keplok ka budak, buru-buru tobat. Mun hayang diaku jadi umat roh, berat hampang, Bu. Minta hampuran, Bapak hampura aja. Mama teh sok misalkan nyeri hati bapak. Pan ceurik ta bapana ge nya. Bener teu? Cek bapana teh sami mah. Bapak ge hampurannya geus kawin deui teh bebeja tah. Cok kumaha tah, Bu? Jeung goreng adat deui nya. Sampura teh jeung kumaha eta. Teu jadi atuh. Makana teh dia nafsu ngagedeannya diduruk imah teh. Taulah gitu banyak. Maka ngadidik budak teh sing bener, refleksi. Indung jeung bapa teh sing kopak ngadidik budak. Kahiji merengaran budak teh sing alus, nu aya dina Al-Qur'an, nama-nama nabi, nama-nama sahabat kitu nya. Nu aya dina Qur'an ulah David, misalkan Beckham, Gregorius, Stepanus. Keren lain. Abdi ge cenah Pak Ustad budak teh di pasihan nami eta dina Qur'an naon Saiton. Atuh sing kira-kira tuh Saiton teh na Qur'an, tapi artina naon teh? Atuh sing kira-kira merengaran budak Saiton, bohana dina Qur'an cenah. Nu hiji cenah boga anak 7, mana pernah carita itu. Boga anak 7, anak pertama ngaranna Bismillahirrahmanirrahim, Bu. Kedua Alhamdulillahirabbil alamin. Anu katilu Ar-Rahmanir-Rahim, kaopat Malik Yaumiddin, kalima ihdinas siratal mustaqim, kagenep siratal ladzina. Eta dikit 7 budak Al-Fatihah ka hiji-hiji teh. Pas ngagoroan Al-Fatihah ngumpul kabeh. Ngagoroanna genaheun eta mah. 7-7-ana ngumpul langsung. Tah, anu mah sok tobat, Bu. Salaki mana salaki ya? Mata keranjang teu kaop nu bujur saeutik menteang meminta nomor HP wae tah satah sing inget geus kolot pamajikan ungak-ngek di imah ngurusan budak bere napas saayana ieu mah hayang kawin deui syarat anu kawin teh hiji ulama cenanya 2 jelema beunghar 3 nu gelo eta syarat. Ulama lain, berarti cah hiji lupasnya. Karena beunghar teu henteu. Nekat. Jadi nekat eta mah. Ulama lain beunghar henteu. Katilu cenah eta ge. Heureui ulama Pak, si Bapak menika serius amat atuh. Sok jadi teu geunah ari ngaji kieu teh Pak nya. Sok asaskeun di arahan balik teh kitu. Salaki nganapkahannya sing bener. Mau musuk beuki. Ari lauk dibere wae umpan, ari pamajikan jeung budak ngap-ngapan di imah. Atuh budak heula karak lauk bare tibalik atuh. Ya. Maka wasari'u ilal magfirah, buru-buru urang tobat ka Allah. Nya bunya? Nyapanya budak marahnya heuh. Sok yang judulnya kan pemuda hijrah, buru-buru tobat ka Allah, ngurus budak sing kompak, Bu. Lamun teu kompak cek indungna A, cek bapana B, kayak budak teh gampang, Bu. Kayak neangan manehna panglumpatan anu puguh.
mama pengen jajan, cek indungna, jangan. Cek bapana, gae. Eta ente kudu kumaha tuh? Pasea bapak, tak ulah sok pasea hareupeun budak. Kudu kompak. Misalkan, "Dek, salat." Cek indung teh, cek bapana dicarekan ku bapana teh, "Dek, salat, kalau enggak salat awas bapak pukul." Datang indungna, "Dek, tuh kan." Kata bapak juga, "Bapak tuh salat." Cek indungna teh, karena kan kalau enggak salat begini. Tah eusina sarua tapi beda perlakuanna. Jadi budak teh lain kompak teh kieu, "Dek, kalau enggak salat awas." Cek bapana teh nya, "Sama apa dipukul?" Cek indungna da kudu kompak teh, "Pak, duruk we sakalian, Pak." Eta mah lain kompak atuh, provokator. Teu loba kajadian kitu nya, wah tuh jadi salakina teh mingkinan. Tuh ceuk aing mah. Duruk we pas sakalian. Wasari'u ilal magfirah. Lamun dia aku hayang jadi umat Rasul, buru-buru urang tobat ka Allah. Naon cenah dijanjikan ku Allah, sawae anu tobat disiapkeun surga seluas langit dan bumi. Jannatin arduhas samawati wal ard. Uiddat lil muttaqin. Keur jelema-jelema anu takwa. Anu kumaha cenah dina surat Ali Imran eta anu takwa teh nu pertama alladzina yunfikuna fis sarai wad dharra. Anu tadi anu geus tobat disiapkeun surga seluas langit dan bumi eta keur jelema anu takwa. Jadi sameme takwa teh tobat heula tuh. Maka dina surat Ali Imran eta nu takwa teh nu mana wae cenah jelema takwa teh. Yang pertama alladzina yunfikuna fis sarai wad dharra. Nya eta anu merekeun hartana diinfakkeun hartana dalam kondisi aya maupun eueuh. Koropak liwat da keur eueuh nya cek Rasul senyum itu sedekah. Liwat seuri. Senyum teh ibadah nya. Sedekah teh ibadah. Jadi koropak liwat seuri gitu. Gelo sukanya depan gitu. Alladzina yunfikuna fis sarai wad dharra, anu menginfakkan hartana keur kamanfaatan ibadah dalam kondisi lapang maupun sempit. Eta hiji jelema takwa teh. Anu kadua wal kadimina ghaiza, anu bisa nahan amarah, anu bisa nahan kaambek. Ibu-ibu biasanya goreng adat teh pan heueuh. Ibunya jelema anu bisa nahan amarah eta dijamin ku Allah surga. Kaasup jelema takwa. Bu, aya salaki balik gawe bunya. Salaki urang balik gawe, Bu. Handphone teh pan urang teh datangnya, "Papa, mau mandi dulu, mau mam dulu atau kita main-main ameng di kasur?" Gitu. Cek salaki urang teh mau mandi dulu. Itu udah air hangat udah disiapin. Tah, mandi we salaki urang teh, handphonena diteuneun luhureun kulkas pan nya. Anu nelepon ngaranna teh Asep, angkat dong Bu. Rek diangkat mah anu nelepon kana HP ngaranna Asep, HP salaki urang luhureun kulkas, salaki keur mandi eta handphonena anu nelepon ngaranna Asep, rek diangkat mah Bu. Kunaon moal Bu? Teu diangkat, sieun piduit teu nya. Bener teu? Sieun perlu diangkat teu izin. Akhirna diangkat. Pas diangkat teh tah set, "Sayang, udah sampai rumah belum?" Awewe Bu. Aya dina ngaranna Asep, pas diangkat suara awewe. Tah. Suami urang teh kaluar we ti kamar mandi. Segar ya mah. Jeung salaki urang teh da beres mandi teh nya, urang geus ngangkat telepon bieu nya. Ngaranna Asep, sorana awewe. Salaki urang teh beres mandi. Segar ya mah. Ih, mama cantik, soleha, udah rebusin air buat papa. Malam ini kita makan malam ya mah ya. Pakai lilin ya mah ya. Taburin bunga ya mah ya. Dikumahakeun tah salaki urang. Tuh dibacok pan cenah. Cenah naon geus dibacok. Sedengkeun dina ayat bieu wal kadimina tahan amarah Bu. Main bacok wae atuh. Tahan amarah tah eta ahli surga nu nahan amarah teh. Begitu kita makan malam gini-gini, tah papa entong ngambek, papa biarkan mama memijit tubuh papa.
Geus we cenah ngagolepak kitu nya urut ku urang teh diurut kitu banyak ulah make bedog urutna. Kuleungeun we urut kitu. Urut bari ngomong, "Papa, maafin mama ya kalau selama ini mama belum bisa jadi istri yang baik buat papa." Cek salakina teh, "Tidak mama, mama adalah istri yang solehah buat papa." Pencet di "Papa minta maaf ya mama kalau belum bisa jadi ibu yang solehah buat anak-anak kita." Cenanya segitunya. Mama adalah ibu yang solehah untuk anak-anak papa. Kalau mama istri yang solehah, ibu yang soleh, kenapa harus ada Asep di antara kita, Pak? Asam uratnya langsung kambuh. Tapi pas saya mah Bu, moal ngan geusna emang pas saya. Wal kadimina, goizo tahan amarah. Model bapak balik gawe nya. Hayang ngopi teu Pak? Hayang didiankeun kopi. Capek-capek nges-ngesan pas diinum kopina asin. Nah, dikumakan sa. Pamajikan aku mata. Capek-capek gawe dipanggilkeun kopi ku pamajikan, pas diinum asin ek dikumahkeun pamajikan, Pak. Sia mah ek maehan aing ieu mah. Belu teh cenah. Teu meunang kitu, Pak. Ya, tahan amarah. Satu, yang sering berinfak dalam kondisi lapang maupun sempit. Kedua, yang menahan amarah. Yang ketiga, wa'afina anin nas, yang selalu memaafkan kesalahan orang lain. Eta umat Rasul eta. Ya. Jam berapa sekarang? Sampai jam berapa ya? Berapa menit lagi? Sajam deui, gawe ngagoler ka dieu. Sampai jam berapa? Udah lewat ya? Kenapa ini pada melotot jadi sararian kieu teh? Sigana mek diarahan ya balik ya. Allahu Akbar. Untung mau itu tuh babaturan tubuhna panjang, sikatlah. Maka kita itu tidak akan selamanya hidup dan tidak ada perjalanan hidup manusia yang lurus, pasti pernah melakukan dosa. Maka bertobatlah, karena barang siapa yang datang dengan pertobatan yang sesungguh-sungguhnya dengan dosa yang sebesar apapun, maka Allah akan datang dengan ampunan yang lebih besar. Maka berbahagialah kita menjadi umat Rasulullah. Kenapa? Karena suatu saat nanti di saat padang mahsyar begitu panas, di saat amal pertimbangan amal kita itu begitu tekor, tapi disitulah ada pertolongan dari Rasulullah SAW berupa syafaat uzma. Maka dari itu hidup itu sebentar, berupayalah, bersungguh-sungguhlah menjadi hamba Allah yang sejati, menjadi umat Rasulullah SAW yang sebenar-benarnya. Paham? Hidup manusia tidak ada yang lurus, semuanya pasti berbuat salah. Taubati dan kedepannya jangan pernah melakukan kesalahan yang diniatkan. Karena manusia itu tempatnya salah. Kalau kita berbuat salah karena tidak sengaja itu wajar, karena manusia itu tempatnya salah. Contoh di motor, karena motor bapak-bapak nempo aya bujur awewe, astagfirullah. Karena tidak sengaja. Ya, maka itu mah cukup diistighfaran. Tapi lamun astagfirullah ujungna alhamdulillah beda deh ya tak. Berarti dituluikeun. Wow, udah. Nah, itu berarti kesalahan yang dibuat Bu. Maka itu menjadi inti masalah mengapa kita itu ibadah tidak sering terbawa ruhnya. Allahu Akbar. Jasad Bu nu salat teh hate mau ka mana? Pisah. Padahal ibadah yang nanti diterima oleh Allah itu adalah ibadah yang hadir jasadnya dan ibadah yang lahir batinnya. Maka bagaimana supaya ibadah kita itu lahir batin hadir menghadap Allah? Jangan kotori mata kita, jangan kotori telinga kita dari hal-hal yang diharamkan oleh Allah. Jaga anggota tubuh kita dari hal-hal yang diharamkan oleh Allah. Maka itu adalah menjadi pintu di mana Allah membersihkan hati kita. Kalau hati kita sudah bersih, maka disitulah jasad dan ruh itu, lahir dan batin itu menyatu menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu ya, yes. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan. Tapi sebelum saya tutup, kita bersolawat dulu. Saya pengen ceknya. Saya contohkan satu kali, nanti diikuti ya solawatannya ya. Pas ya Pak? Bapak sepertinya dulu vokalis solawat ini bukan? Inna Allaha wa malaikatahu
Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Saya contohkan dulu, nanti dihafalkan apa? Ainul uyuni Muhammad babul ilahil auhad sallu alaihi waraddadu tajidul hana wa tas'adu. Coba molohok ae mah tas sholawatan malaweung sekali deui nya. Molohokna ditanya coba teuing. Tak kitu jadi loba jelema teh anu molotot pedak teh kitu. Mun pedakannya di warung polotot di toel mah teu ngagitah kitu. Kitu nya dangukeun nya. Pakeun nya. Ainul uyuni Muhammad babul ilahil auhad sallu alaihi waraddadu tajidul hana wa tas'adu. Coba uyuni Muhammad babul ilahil auhad sallu alaihi waraddadu tajidul hana wa tas'adu babur raja fihin najah ma khaba ma fihi iltaja fabsut lahu kafaraja fahuwal habibu Muhammad fahuwal habibu Muhammad. Sok pakai eta ainul uyuni Muhammad babul ilahil auhad sallu alaihi waraddadu tajidul hana wa tas'adu ainul uyuni Muhammad babul ilahil auhad sallu alaihi waraddadu tajidul hana wa tas'adu babur raja fihin najah ma khaba ma fihi iltaja fabsut lahu kafaraja fahuwal habibu Muhammad fahuwal habibu Muhammad. Dapatkan segera kaset dan CD-nya Bu ya, sekilo 5.000 ya nanti. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan. Nanti bisa dicari di YouTube Ainul Uyuni, nanti apa kedepannya itu yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf jika ada salah-salah kata, menyinggung, itu semata-mata untuk bisa mencairkan suasana, tidak ada maksud apa-apa ya Bu ya. Yang kurang ke Bu ya Bu. Nah, udah nyampainya ada galak nih, salah menyampaikan mana ya salah semua. Yang bisa saya sampaikan walaupun hukum bila topik walidah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.